Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Kumaha dawang sadayana, saya Dedi anu pernah ka ghosting jeung di ghosting. Pasti rasana tegenah kana hate. Ieu cerita laguna. Sikat. Sikat Mang Sande. Ei. Ya, aing pusing, sirah aing meuni pusing butuh dosting. Perhatian jeung something, karena geus teu teh ngajomblo. Cara bobogohan oge poho, cara kerpus lang cinta urang solo. Enggak poe ngalamun kos nu boloho. Nyampe urang bisa kena jeung manehna. Hate urang kembali berbunga-bunga. Cek papa oge jodoh mah teu ka mana. Bahagiakeun urang jigana ieu waktuna. Dibere respon kuno gelis kawanti-wanti. Kacida bunga awal raos gurih cipati. Lami-lami hate kuring kabawa caah. Ngarep kisah indah tapi nyata nah henteu bekah. Rungkan hate hese sareku hiji awewe. HP rehe ku sabab chat teu dipalire. Ah di ghosting mending cicing kudu gede hate. Tetap positif ulah neting loba keneh nu sae. Berang nepi penting ukur ngadaguan chatting. Responna saliwat kos nama urang terpenting. Nggak baperan hungkul nepi aing jadi salting. Aing jadi sadar siangan ukur ngaghosting. Ghosting siangan ghosting ngarurung ka hate aing. Ghosting siangan ghosting aing pusing butuh dosting. Salira ngagosting kuring. Berang nepi penting ukur ngadaguan chatting. Responna saliwat kos nama urang terpenting. Nggak baperan hungkul nepi aing jadi salting. Aing jadi sadar siangan ukur ngaghosting. Ghosting siang ngagosting ngarurung ka hate aing. Ghosting siang ngagosting aing pusing butuh dosting. Ghosting siang Ghosting siang